dan menjadi mubaligh yang tentunya mubaligh yang bertakwa kepada Allah yang Maha Kuasa. Amin ya Allah ya Rabbal. Siap semangat Mang? Siap semangat? Siap semangat? Siap mensukseskan ujian akhir? Siap baca sholawat? Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi sallu alaihi Allahumma salli salatan kamilatan salaman taman ala sayyidina Muhammadin al-Hadi tanhalu bihil qadu wa tanfariju wa tumtadihil hawaiju wa tunhalu bihil qadibu wa husnul khawatimi wa yustasqal biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasin fi adadi kulli ma'lumilah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma Sayyidina Muhammadin al-Hadi tanhalu bil qadu wa tanfariju wa tumtabil hawaiju wa tunhalu qadaibu wa husnul khawatimi wa yustasqa biwajhil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli amhati wa nafasin bi adadi kulli ma'lumilah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Jamaah mamasan sadayana setiap orang pendak sareng jadwal pangaosan eta teh ngajadi ciri bahwa umur urang teh teu cicing dina tempatna. Leres Bang? Urang sadayana maha santri berangkat ti rompokna masing-masing palengkah kedua sampeanana datang ke tempat ieu berkumpul bersama belajar bersama eta teh ngajadi ciri bahwa umur urang teh teu ucang-ucangan dina tempatna. Leres Bang? Leres? Berjalan dan terus berjalan berlari semakin cepat. Detik berganti menit, menit berganti jam, jam berganti hari, hari berganti minggu, minggu berganti bulan, bulan berganti tahun. Teka rasa horeng ayeuna urang geus karolot nya mah. Masyaallah. Nu tadina umur 15 ayeuna mah geus umur 40. Aya. Nu mana? Masyaallah. Teka rasa horeng ayeuna urang geus pamuda nya mah. Nu tadina eueuh kumisan, eueuh jenggotan, ayeuna mah lumayan ayaan. Bari 7 lembar ge. Alhamdulillah. Teka rasa horeng urang ayeuna geus parawan nya. Leres be? Tadina can nyaho kana HP ayeuna geus nyaho kana HP patnya. Tadina can nyaho kana cinta bari geus nyaho kana cinta. Leres be? Asana bieu ge maka mari kene. Kamari kene urang main gatrik di buruan ieu mah. Apal ka gatrik? Kira itu apa?
Budak merah. Berarti lamun teu ngalaman main gatrip berarti masa kecil kurang bahagia. Masa sih? Pengalaman tuh? Beda kurun, beda zaman. Do tadina urang neurak kana belum dangder ayeuna boro-boro belum dangder Pak, belum batage geus teu neurak. Do tadina kulit urang kenceng keneh, kulit banget kenceng, kulit leungeun kenceng, kulit suku kenceng, kulit orang kenceng keneh ari ayeuna masyaallah Pak, ieu kulit geus siga genjer meunang mulu. Sareot. Naon santarinya? Tak jadi Bapak Ibu saudara sadayana bahwa Gusti Allah teh parantos masieun berbagai kenikmatan kangge urang sadaya anu patut kurang disyukuran sanes dikukuran. Seueur Gusti Allah masieun kanikmatan ka urang sadaya Pak Bu. Di antarana nikmat masih kena dipasian panjang umur teh nikmat mah. Coba-coba lamun nikmat panjang umur geus dicoplokeun maot teh ngaranna moal bisa ngara kebon teh ti beurang. Leres? Nikmat tina keneh masih bisa ngabedakeun antara lalaki awewe banci. Coba lamun kanikmatan panon urang geus dicoplokeun ku Gusti Allah. Moal bisa urang ngabedakeun mana lalaki, mana awewe, mana banci. Nikmat tina masih kena bisa ngarasakeun, nikmat tina bisa kena ngabedakeun rasa mana nu amis, mana nu pahit, mana nu haseup, mana nu nyeri. Aya kitu rasa nu nyeri. Aya rasa. Nah, rasa eta. Coba lamun ku Gusti Allah kanikmatan urang geus dicoplokeun. Lah ulah jauh-jauh keur gering nya, mayatnya keur gering. Bubur karasa pahit, buah karasa pahit, paria karuh paria mah nya. Mun duit. Tah jadi Bapak Ibu sadrek sadayana aya hiji dauhan Kangjeng Rasul anu pantas pisan kurang dijadikeun acuan, dijadikeun pacuan, dijadikeun pedoman hirup urang pikeun ngeusian sesa hirup urang di alam dunia. Apa kata Rasul? Jelas lugas Rasul ngadauh iktanim khamsan qabla sok gera gunakeun gera mangpaatkeun 5 perkara samemeh datang 5 perkara. Mana teh hijina? Number 1 hayataka qabla mautika. Sok gera gunakeun gera mangpaatkeun sesa umur anjeun samemeh maut datang menghampiri anjeun mah. Saur Kangjeng Rasul gera gunakeun gera mangpaatkeun sesa hirup urang samemeh datang maut. Bengpeng urang masih kena bisa bernapas mamang. Bempeng nyawa orang masih ken aya di kandungan badan orang hirup teh ngaranna yuk geura mangpaatkeun geura gunakeun hirup sesa hirup orang pikeun taat ka Gusti Allah ngajalankeun perintah-perintah Allah jeung Rasulna ngajalankeun perintah-perintah Allah jeung Rasulna ngajauhan larangan-larangan Allah jeung Rasulna tuh geura gunakeun kurang geura mangpaatkeun geura lakonan kurang tuh salat zakat, puasa, jeung nu sajabina bahkan salat lain hanya wajibna wungkul kurang dijalankeun tapi nusuhna oge kurang digawean salat sunah hajatna, qobliyahna, ba'diyahna jeung nu sajana gawean mumpun masih keneh yang geus maot mah boro-boro bisa salatnya Pak nya. Dek napas ge pan geus teu bisa geus maot mares kitu. Jadi Pak lamun urang geus maot mah moal bisa ngalaksanakeun salat. Sugan kitu di dieu mah beda ieu nya. Lembur nani ngaranna? Lembur? Lebak hangser sugan beda kitu di lembur dieu mah. Sugan beda kita di lembur di mana jelema nu geus maot masih kena bisa salat aya teu atuh jamal aya meureun aya oge disalatkeun ya sim pribadi sabarenara ka ibu ka bapak teh disalatkeun hayang disalatkeun hayang teu disalatkeun hayang teu hayang teu disalatkeun hayang jan diembung-embung ye ya pasti sadayana bakal maot atuh bapak-bapak
ibu-ibu tuan atuh ya saguru saelmu lah ngaganggu Siap, relax. oh ibu bapak Pak RT Pak RW Pak Lurah Ibu Lurah Pak Camat Ibu Camat Gubernur Presiden Tuker ngomong wih kenceng aku gitu kalau mah pokoknya seluruh nu aya di alam dunia baik nu akil tah atau berakil pasti bakal ngalaman nu ngaranna mah sakumaha dauhan Gusti Allah dina Al-Qur'an anu tertera dina surat Al-Ankabut ayat 57 Bismillahirrahmanirrahim kullu nafsin dha'iqatul maut sakabeh nu bernyawa pasti bakal ngarasaan sedangkan Pak Bu lamun urang geus maut naon tah eta anak pamajikan urang bakal dibawa ku urang naon tah eta pakai urang anu sakitu ngopo adegna bakal dibawa ku urang apakah itu jabatan urang nu sakitu tingginan nu sakitu luhur nanti mulai bintang hiji bintang dua bintang tilu bahkan bintang 7 ge boga sia eta mah bakal dibawa ku urang wah no lagi naon atuh ajengan anu bakal dibawa teh nalika urang maut ka alam kubur saur Kangjeng Rasul anu tertera dina kitab Bukhari Muslim saur Kangjeng Rasul yatba'ul maita salah satun ahluhu wa maluhu wa amaluhu saur Kangjeng Rasul anu bakal nuturkeun ka eta si mayit anu bakal ngilu ta eta si mayit nalika eta maut nyata ya 3 perkara hiji ahluhu keluarga urang baik eta mah anak incu janggah wara kudu gantung siur gantung diri ka ditu kadua maluhu harta urang nu katilu amaluhu amalan urang ngeun hanjakal fa ieu hanjakal nu dua mah bakal balik teuing ngeun nganterkeun urang nyampe pa kubur lungkul beres urang dipandang mah balik teuing nu dua mah mana nu dua payarji'u ifnani ahluhu wa maluhu anu bakal balik dengan maturan nyampe pa kubur nungkul nu kahiji nyaeta ahluhu keluarga urang Pak eta anak-anak urang Pak anu kurang dibanggakeun anu kurang dijago-jagokeun anu kurang disayang-sayangkeun beukeun nimangna tepat pohara ibu-ibu masih kacep si helang si menclang si jenong gitu nah bakal di bawah wah bu eta anak kurang moal cuma nganterkeun nyampe pak kuburan wungkul beres be urang dipandang mah teu balik deui anak urang mah babagi warisan bener kitu nya Mang Parit eta pamajikan urang Pak anu kurang dibangga-banggakeun nu ka urang disayang-sayangkeun nu kurang diratu-ratukeun bahkan kesatacan kawin ge ngomongna bakal setia sehidup semati nalika urang maut mah Pak eta pamajikan moal daekeun baturan urang ka kuburan ulah lila-lila saminggu we tentang ngendongan urang di kuburan ulah di jero di luar endongan daekeun moal Pak nyana ge sarua bakal balik di beres urang dipendam balik deui nyana mah tah dua ngeun aya hiji hungkul hadirin anu setia ngadimpingi urang ketika urang maut apa itu wa yabqa wahiduhu wa huwa amaluhu amal urang mere tuh lain si cinta lain ya amaluhu amal urang anu setia masyaallah alhamdulillah Pak Bu anu mendampingi urang di alam kubur horeng lain anak lain harta lain pamajikan nyata amal urang sedangkan ad-dunya mazra'atul akhirah di dunia teh tempatna melapak tah ketika orang di dunia na melangkah hadiah investasi kehadian salat teureun-eureun sedekah teureun-eureun zakat teureun-eureun nah pokoknya segala teureun-eureun
tah nalika urang maut, nah nalika urang maut, tah nalika kayak urang bakal dipanen kayak jaga di akhirat. Minum. Salawat. Terus ya terus. Siap baca selawat? Siap baca selawat? Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi sallu alaihi. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa hasil maqasidana. Allahumma lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadana wa hasil maqasidana. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi sallu. Kembali hadirin, cek tadi anu setia mendampingi orang nyata amal urang. Lantaran ad-dunya mazra'atul akhirat, di dunia teh tempat melak, di akhirat orang tinggal manehna. Tah ketika orang di kolong dunia na melak kahadean, mangka nu bakal kapagih ke di akhirat kahadean. Tapi sebaliknya lamun urang melak kagorengan, maka anu bakal kapanggih ke urang jaga di akhirat adalah kagorengan. Pak Bu. Hadirin hadirat rahimakumullah, berbicara tentang maut. Eta maut Bu, eta ruh teh keluar tina jasad urang. Eta ruh teh ninggalkeun urang Pak Bu. Tah ketika si ruh ninggalkeun urang, eta si ruh nu keur dicencerikan ku keluarga urang, ku dulur-dulur urang, ku baraya-baraya urang, ku tatangga-tatangga urang, nyahun eta teh Bu, mana anu nyencerikan urang, mana anu pura-pura cerik, mana anu nyan cerikna, nyahun eta Bu. Tah terus ketika eta si mayit maut, terus eta si mayit ketika rek dipandian, terus eta si mayit ketika rek dipandian, tah terus eta si mayit ketika rek dipandian, eta si mayit Bu ngomong Bu, lamun si mayit keur di dunyana gede keneh amal solehna, begitu eta cai rek dibanjurkeun ka eta si mayit ngomong ngeun teu kadenge we meureun nya, atuh ngaranna mun kadenge malaikat mandian meureun batur, benar. Tah ketika diguyurkeun eta cai ka si mayit, eta si mayit teh ngomong, Gusti ieu teh cai naon, ku tiis-tiis teuing, ku seger-seger teuing, ku sengit-sengitin, can pernah abi mah ngalaman manghirup di kolong dunia, ngalaman cai anu pohara sengitna kos kieu, anu pohara sengitna kos kieu. Masyaallah tuh Bu. Nya ari di alam duniana investasi kebaikan beda tuh nalika di pandian lagi. Beres eta si mayit teh dipandian, terus eta si mayit teh dibungkus di kapanan kunaon ku kertas kado lain atuh. Kertas kado ku kain kapan beres eta si mayit di kapanan, eta si mayit ngomong deui bae Pak, cek si mayit teh, Gusti ieu teh kain naon, ieu teh kain terbuat dari naon, ku alus-alus teuing, ku lembut-lembut teuing, ku sengit-sengit teuing. Can pernah abi mah sanang hirup di kolong dunia ngalaman kain anu alusna jiga kos kieu. Masyaallah, padahal mah Pak Bu, kain kapan biasa lah, kain kapan biasa nu aya di pasar lah. Ya masyaallah, beda tuh anu boga amal soleh mah ketika maut nage beres eta si mayit dipandian, dipendam, terus ditaikeun kana karanda. Aya nu ngomong karanda, aya nu ngomong kurung dedes, aya nu ngomong kurung batang, aya nu ngomong pasaran. Eta keneh jelema mah. Barang naon eta keneh? Benernya. Terus eta ketika si mayit ditaikeun ka jero karanda, eta si mayit teh ngomong deui bae, Pak, Gusti, ieu teh kendaraan naon?
ku alus-alus teuing, ku nyaman-nyaman teuing, ku empuk-empuk teuing, terbuat dari naon di sebelah karena mun teu karasa tanjakan, teu karasa gejlugan, teu karasa turunan, teu karasa gogoloyongan. Gusti. Ieu teh kendaraan anu padahal mah ieu teh kurung dedes. Kayak di gir masjid kurung dedes. Masya Allah. Tapi na'udzubillah summa na'udzubillah min dalik Pak. Lamun eta si mayit di kolong dunia na gede keneh amal solehna, ketika eta si mayit di pandian eta cai karasana ku si mayit nya panas, nya bau, nya hanyir sami. Ketika di kapanan ge eta kain kapana karasa panas, karasana aratul, karasana nyocogan ku eta si mayit. Masya Allah. Makanalah Pak Boh yuk mengpeng masih kene hirup yuk geura mangpaatkeun hirup urang pikeun taat ka Gusti Allah lantaran cek nu tadi teh maot mah datangna teu ngabejalan sakumaha dina kitab. Hadirin hamba Allah kekasih Rasul yang berbahagia. Siap. Bahagia sih Kak. Hadirin hamba Allah kekasih Rasul yang berbahagia. Jadi Pak Bu kesimpulanana dina kesempatan pangosan ayeuna bila mana orang bisa ngamanfaatkeun 5 hal anu parantos tadi dicarioskeun mana hiji mampu ngamanfaatkeun sia hirup urang sampai datang maut, 2 mampu ngamanfaatkeun masa muda urang sampai datang kolot, 3 mampu ngamanfaatkeun masa luang urang samemeh datang sibuk, 4 mampu ngamanfaatkeun waktu sehat urang sampai datang geri, 5 mampu ngamanfaatkeun waktu subih urang samemeh datang pagi. Tah bila mana 05 tersebut kurang bisa diaplikasikan dina tatanan kehidupan urang, maka yakinlah Pak Bu urang teh bakal bahagia baik dunia leuwih-leuwih di akhirat. Mudah-mudahan urang sadayana termasuk hamba-hamba Allah anu anut patuh tunduk kana perintahan. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Demikian uraian tausiah yang bisa dihaturkan, kurang langkung nak nyuhunkeun dihapunten, hatur nuhun tina sadaya perhatosanana mugia seueur manfaatna. Bilahil hidayah wa taufiq wasbunallahu wa ni'mar rafiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basit ganteng.